Mau nih teh susu atau naon? Tahu-tahu. Main-main kali kayo. Wah. Eta halus ah, man nyena ku basa. Biar gitu sa. Biar terputuskan saja. Hari ini. Namun telah mang pupena mang gedap mang. Oh, tuh. Mang namun telah pupena kedap mang. Namun telah pupena kedap mang. Ya susu. Aduh anjing ngacapruk leungeun ditiup karesek leutik suling goblok.